Allah ge masihan maunah. Saya maunah kade. Maunah. Asa kajalmi-jalmi nu ariman. Urang ge dina hiji waktos punten. Dina hiji waktos urang ujug-ujug aya pertolongan ti Gusti Allah. Disebutna maunah. Ladang urang istiqomah ngaos di majelis taklim samingon sakali. Ladang urang sok maos shalawat. Ladang urang osok zikir. Ladang urang osok maos Quran rutin. Ku Allah ditemongkeun dina hiji waktosna aya maunahna. Maunah naon pertolongan ti Gusti Allah. Upami urang sumpi ka ajengan dan ajengan teh bejeb. Wah. Oh banyak orang teh kadang-kadang sama kungkulnya teh hanya nah cenah becager gitu. Oh eta anjeunna tos wiridan. Nganyeurkeun zikir, tos istiqomah zikirna. Tos istiqomah wiridanana, tos istiqomah maca Al-Qur'ana. Nalika anjeunna di waktu dipasihan disungkeun pitulu-tulu sanes, ditiup teh langsung damang. Naon margina? Tepat eta maunah. Maunah sebatna teh ka jalmi mukmin mah jalmi-jalmi saleh. Sadayana anu kurang dianggo punten Bu. Upami urang ditabarukan hoyong dianggo kaberkahan maka bakal janten keberkahan. Ibu sok wiridan nganggo tasbih eta we tasbih. Tuh dianggo ke wiridan maca sholawat nganggo tasbih, maca zikir nganggo tasbih. Dina hiji waktos tuang putra teu damang. Cek ibu aduh barokahan ah ieu kakarungkeun we eta teh naon ka tasbih teh ka putra Gusti baik ieu mudah-mudahan berkah ieu ka tasbih ieu sok dianggo wiridan Gusti damangkeun kaberkahanan kamupun anak damang sok kepian kitu asal tos tasbihna dianggo naon wiridan. Ibu gaduh sobat dianggo ibadah kata Nabi tos angkat umroh maksudnya khusus anu bapak-bapak gaduh asup ihram sok leungit teh eta baju asup ihram teh padahal eta tos dianggo ibadah dianggo jimat eta teh ieu tos dianggo ibadah Gusti ieu teh abdi teh hargana ge mahal ayeuna umroh 36 juta ayeuna mah umroh teh Gusti angkat umroh di teu abot ayeuna mah. Nah, abdi tos urang teh biasa ngalaksanakeun ibadah umroh nyana we oleh-olehna naon? Oleh-olehna teh nyaeta kain ihram. Tah, aya anu teu damang peryogian. Nah, coba sebutkeun we eta. Eta kaberkahan ladang ibadah. Pan Imam Busairi ge tina naon? Tina burdah. Ari burdah teh naon? Simut. Simut Kanjeng Rasul. Naon sih harga simut? Tapi ari simut atas yang ibadah mah